أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم. Wallahu a'lam bi muradi. Sal tanyakeun ku anjeun Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Muhammadu, he Muhammad, Bani Israila ka Bani Israil. Tabkitan sebagai pukulan, hartina pukulan dina segi argumentasi, ya mah, dina segi hujah, lain pukulan fisik. Kam sabaraha ataina geus ngadatangkeun kami nu agung hum ka itu Bani Israil. Kam ari lapad kam istifhamiyatun eta kam istifhamiyah, pertanyaan muallaqatun anu dihubungkeun sal kana lafad sal anil maf'uli tsani tina maf'ul anu kadua. Wa ya sareng ari itu hum tsani maf'ulai ataina eta maf'ul anu kadua tina dua maf'ul lafad ataina kan kahijina kadua hum. Wa mumayyizuha jeung mumayyizna itu kam min ayatin tina ayat bayinatin anu jelas, dohirotin tegesna anu nemrak, kafalakil bahri sapertikeun dibelahna laut, wa ingzalil manni wassalwa jeung diturunkeunana manna wassalwa. Fabadalu tuluy ngagarentikeun itu Bani Israil ha kana itu ayat kufron karena kufur. Waman sarang ari sasa jalma yubadil eta ngagentikeun itu man ni'matallahi kana nikmati Allah aima tegesna perkara an ama geus maparina nikmat Allah bihi ku itu ma alaihi ka itu si man minal ayati nyatana pirang-pirang ayat pirang-pirang tanda. Liannaha karena sayaktosna itu ayat sababul hidayati eta sabab hidayah. Mimba'di maja'at tina sabada geus datang itu ayat hu ka itu si man kufron karena kufur. Fa innallaha karena sayaktosna Gusti Allah sadidul iqabi eta anu maha banget nyiksana lahu ka itu si man. Zuyina geus dihiaskeun lil ladzina fikeun jalma-jalma kafaru geus kalupur itu ladzina min ahli makata ti penduduk Mekah. Naun al hayatu dunya kehidupan dunia bitamwihi ku dihiaskeunanana dunya fa ahabbu tuluy raresepun itu ladzina kafaru ha kana itu hayatud dunya. Wahum jeung ari itu ladzina kafaru yaskhuruna eta ngaharinakeun itu ladzina kafaru minal ladzina ka jalma-jalma amanu geus ariman ladzina li faqrihim karena fakirna itu ladzina amanu kabilalin sapertosken Bilal wa Amarin sareng Amar wa Suhaibin sareng Suhaib. Ayastahziuna tegesna ngolok-ngolok itu ladzina kafaru bihim ka itu ladzina amanu wa yata'aluna jeung kumuluhur itu ladzina kafaru alaihim ngahinakeun ka itu ladzina amanu bil maliku hartana. Waladzina jeung ari jalma-jalma ittaqau gustaraqwa itu ladzina ngaraksa itu ladzina asyirka kana ngajauhan syirik.
Wahum jeng ari itu ladina takau haulai eta ari itu ladina takau faukohum eta tetep di luhurun itu ladina kafaru yaumal kiamati dina poinan kiamah. Wallahu sarang ari Allah yarzuku eta ngarizkian Allah man ka saha bae yasa'u kersa Allah ka itu man bigoiri hisabin kalawan tanpa aya itung-itungan. Ay rizkon tegesna kalawan rizki wasian anu luas fil akhirati di akhirat awid dunia atawa di dunia bi ayam lika kuscara yen ngamilik saha almaskhuru jalma anu dihinakeun tegesna jalma iman minhum ti itu ladina amanu amwal asakhirina kana pirang-pirang harta jalma-jalma anu ngahinakeun tegesna jalma-jalma kafir wariko bahum jeung kana pirang-pirang abidna itu sakhirin kana geus bukti saha annasu manusa ummatan eta umat wahidatan anu sahiji alal imani barina tetep netepan atas iman fakhtalafu tuluy narima beda-beda itu nas bi an amana ku secara geus ariman sahabat dun sawarehna wa kafaro jeung geus kufur sahabat dun sawarehna anu sejen fabaatha tuluy ngutus saha Allahu Gusti Allah annabiyina ka pirang-pirang nabi ilaihim ka itu nas mubasirina sebagai orang-orang anu masihan berita gembira anu ngabarungahkeun kabeh man kajalma amana geus iman itu man bil jannati ku surga wa mungdirina jeung sebagai jalma-jalma anu nyingsieunan anu mere peringatan man kajalma kafaro geus kufur itu man binari ku neraka wa angzala jeung geus nurunkeun Allah ma'ahum sartana itu nabiyin alkitab kana alkitab bima'nal kutubi kalawan makna pirang-pirang kitab jamak mana nama bil haqqi kalawan hak muta'allaqun ari bil haqqi eta anu dihubungkeun bi angzala kana lapad angzala liyakuma karena yen rek ngahukuman Allah bihiku itu kitab bainan nasi diantara manusia fima dina perkara ikhtalafu geus beda-beda itu nas fihi dina itu ma minad dini nyatana agama wa makhtalafa jeung teu beda-beda fihi dina itu ma dina ayat dini tegesna agama illaladzina angin saha jalma-jalma wutu geus dibarere itu ladina hu kana itu alkitab ayil kitab bak tegesna alkitab fa amana tuluy iman sahabat dun sawarehna wa kafaro jeung kufur sahabat dun sawarehna anu sejen mimba di majaat tina sabada geus datang hum ka itu ladina utu nya ladina utuhu naon albayyinatu pirang-pirang bukti nyata alhujaju tegesna pirang-pirang hujah argumentasi dalil adh-dhahiratu anu nembrak ala tauhidi kana tauhid waman jeung ari lapadman muta'allaqatun eta anu dihubungkeun bita bihtalafa kana lapad ikhtalafa wa ya sareng ari itu man wama jeng kalimat ba'daha tetep itu ma sabada lapadman muqaddamun eta anu dipayunkeun alal istisna'i menderikeun istisna fil makna dina maknana aya dina lapadna mah istisna nu dilakeun tapi dari segi makna mah naon istisna teh dipanderikeun bagian karena kalacutan minal kafirina ti jalma-jalma anu kalupur kabeh bainahum diantara itu ladina utu fahada teras mesihan hidayah
nuduhkeun insyaallah Gusti Allah alladzina kajalma-jalma amanu geus ariman itulah dina lima kana perkara ikhtalafu geus beda-beda itulah dina fihi dina itu ma dina itu ad-din minal bayan minal haqi nyatana kebenaran al-bayanu arimin eta makna bayan biidnihi kalawan idina Allah biirodatihi tegesna kamaha kersaana Allah wallahu sareng ari Allah yahdi eta nuduhkeun Allah man kajalma yasau kersa Allah hidayatahu kana maparinan hidayah kaitu si man ila sirotin menuju jalan mustaqimin anu cepet lempeng anu lurus torikil haqi tegesna jalan kebenaran wanuzila sareng parantos diturunkeun pijuhdin dina karipuh asoba anu geus kena itu juhdin al muslimina kajalma jalma anu ari islam kabeh naon am hasibtum ang tadkhulul jannah al ayah ayat anu nami am hasibtum naha nyangka maraneh kabeh bal'a hasibtum balik tak naha nyarangka maraneh kabeh anta dahulu kana yen re bakal arasup maraneh kabeh al jannata kana surga walama yati jeung dina samangsa-mangsa datang kum kamaraneh kabeh lam yati tegesna acan datang kum kamaraneh kabeh naon mathalul ladina perumpamaan jalma-jalma sabahuma tegesna sibhuma tegesna perkara nu nyarupaan ata nugus datang itu ma alladzina kajalma-jalma kholau gusti harula itu ladina mingkoblikum ti samemeh maraneh kabeh minal mu'minina nyatana jalma-jalma anu beriman minal mihani nyatana pirang-pirang ujian patas biru mangka salobar maraneh kabeh kama sobaru sapertikeun geus salobar itu ladina kholau masat geus kena hum ka itu ladina kholau jumlatun ari masatum eta jumlah mustanabatun anu tihula mubayyinatun anu ngajelaskeun makna perkara qoblaha tetep itu mak samemeh itu masatum naon albasa u pirang-pirang ka paur ka kanon non al-ba'sa'u pirang-pirang kapakiran siddatul fakri tegesna banget na fakir wadoro'u jeng pirang-pirang kamadaratan al-marodu tegesna gering wazuljilu jeng ges digempur ken itulah dina kholau uz'iju tegesna digempur ken itulah dina kholau bi'anwa'il bala'i ku pirang-pirang warna cocoba hatta yakula sehingga yen ngucap binasbi kalau dibaca jabar atau yakula warropi yang dibaca ropa aikola tegesna geus nyarios sa rasulu seorang rasul waladina jeung jalma-jalma amanu geus ariman itu ladina maahu sertana itu rasul istibtoan karena nganggap telat linasri karena ditulungan atau linasri karena pertolongan karena datangna pertolongan litah litanahi siddati karena geus muncakna karipuh alaihim ka itu ladina kholau atau ar-rasulu waladina amanu ucapna teh karena naon mata nasrullah karena ucapan mata nasrullah mata ya ti iraha bakal datang naun nasrullahi pertolongan ti Allah alladzi tegesna perkara uidna geus dijanjikeun urang sadaya hu ku itu alladzi faujibu tuluy dijawab itu ladina amanu war rasul min kibalillahi ti arah-arah Allah jadi ibarat seolah-olah ku Allah dijawab ieu jawabanna teh. Ala inget inna nasrullahi saektosna pertolongan Allah qoribun eta anu caket.
Naon ityanuhu datangna itu Nasrullah. Yas'alunaka bakal naranyakeun itu jalma-jalma ka anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammadu, hai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada yung fikun kana pertanyaan anu neme. Mada kana naon yung fikuna ngainfakeun jalma-jalma kabeh. Ailadi tegesna perkara yung fikuna ngainfakeun itu jalma-jalma atawa sahabatuh kana itu alladi. Wasailu jeung ari anu naroskeun kana itu pertanyaan teh Amr ibnul Jamuhi eta Amr bin Jamuh. Wa kana jeung geus bukti itu Amr bin Jamuh saikhon eta geus kolot da malin anu loba hartana. Pasala teras naroskeun itu Amr bin Jamuh annabi ya kakang jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam amma tentang perkara yung piku bakal infak itu Amrun kana ma walaman jeung kasaha yung piku ngainfakeun itu Amr kul ucapkan ku anjin Muhammad sallallahu alaihi wasallam laum ka itu alladina yas'alunaka kitu aja ma angfaktum min khairin kana cariosan anu numen ma ari perkara angfaktum eta ngainfakeun maraneh kabeh kana ma min khairin nyatana kasayaan bayanun ari min khairin eta sebagai penjelas lima kana perkara samala geus ngawengku itu ma lil qalili kana perkara anu salit wal kathiri jeung kana perkara anu seueur. Wa fihi jeung eta tetep dina itu ma baktu min khairin bayanul mungfiki ari penjelasan barang anu di mungfaki barang anu diinfakkeun aladi anu huwa ari itu ladi ahadu sakoi suali eta salah sahiji tina dua sisi pertanyaan. Kan pertanyaan teh dua kahiji barang anu diinfakkeunna kudu naon? Kadua kasaha ngainfakkeunna kitu. Cek jelema lumbung harta di teh, cek Amr bin Jamuh. Wajaba sareng ngajawab Allah anil musri anil musrafi tina anu dipolahkeun aladi anu. Huwa ari itu ladi asakul akhru eta sisi anu sejen tah ieu manon sisi nu kadua mah pertanyaanna teh kasahakeun eta impak teh biqaulihi ku dawuhanna Allah bi falil walidaini wal aqrabin al ayah tegasna dawuhanna anu nembe falil walidaini mangka ari itu ma'ang faktum eta tetep pikeun dua orang tua pikeun kolot ibu bapa ibu rama wal aqrabina jeung pirang-pirang kerabat wal yatama jeung pirang-pirang yatim wal masakini jeung pirang-pirang jama miskin wa ibni sabili jeung pikeun ibnu sabil aihum tegasna ari itu walidain aqrabin yatama masakin ibni sabil aula eta nu langkung utama bihi ku bihi kana itu mangfaktum jadi mun aya keneh mah eta heulakeun kainyakeun heula cenah mangfaktum teh impak teh gitu wa ma jeung ari perkara tafalu eta midamel maraneh kabeh kana ma min hoirin tina kasayaan infakin tegesna infak au goirihi atawa salianti infak fa inalloha maka saektosna Allah bi kana itu ma taf'alu min khairin alimun eta anu maha uninga pamujazin mangka ari Allah eta anu ngabales alaihi kana itu ma taf'alu min khairin kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum sadaqallahul adim wallahu alam bisawab subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi washabihi wa baraka wasalam kekirangan kalepatan hapunten anu kasuhun hadanallahu wa iyyakum ajmain assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.